Tuan. Nuju naon? Nuju ieu we emang niis. Geus wae. Balik ka mana tuh? Eta balik ngaronda eta ka payun makan ngaronda ayeuna. Sareng saha wae? Biasa Pak RW, Pak RT. Pas dari itu ya? Cari Ya, itu. sama kan itu. Nih, misalnya di dia. Mangga mangga nyari rawa ya teh. Mohon tuh kakak aja. Sehat sehat. Alhamdulillah. Kita ti pengkar kan di zona corona. Oh, ka pengkar eh jangan montong tadinya. Pokok tuh menguruling. Anu sapalina ka mana atos dari itu? Ciparayun. Mohon atuh cakra cerik. Mangga. Eh, opieun mah. Ayo ayo aman. Oh, siap Aman. Ya. Aman. Eh, kulub kui. Ayo. Ah, Boleh kulub naon? Sapul kui. Kulub tutut aya. Teu aya. Eh, teh. Nah, teh kulub randa. Teu aya kumaha ada. Bahaya eh. Aduh. Mohon. Ah, tiris eta teh asa. Ya iya lu, geus pisan. Oh, kamu di PJ pakai kopi hideungna. Ah, Kayak istri abi ieu nuju ieu. mangga mangga mangga. Ninjuh heula. Alah, siap ya. Ngomong goyang karawa. Aduh. Kamu mau di rumahnya. Ih. Ah, Mata abi di dia heula ge. ah, Karawa. nis kan, nis kan. Geus pisan. Nah, anu tang kamu ge kena teh 7.30 apa gitu? Karena teh, Mohon. lu biasa. Anu tadi wayah kieu nya. Rugi tahu sabaraha? Ah, sapuasna. Asa tara ningali atuh ci manten. Eh, abdi di pengkel Istrina saha? Di gang eta, gang Epot. Oh, Epot panginten. Oh, nya sapalina si Semar ya? Gang Semar panginten. Gang Semar. Oh, mohon. Abdi di Epot lah. Di Epotna panginten. Oh, mohon, mohon. Iya, iya. Wah, wah, wah. Usum. Usum naon? Sumbah, makanan itu lah. Jadi kan sayangnya rame gitu. Oh, gitu. Mah, mah. Aduh, opi na teh tadi. Udah mun gerak opi. Teu acan ieu pun istrina aduh keneh. Mulek. Alah, Ih, nuju latihan. Aya, tacan. Aduh. Iya nyarane atuh. Aduh, nikmat. Ah, Siapa sih kopi naon? Kopi mah. Kopi hideung. Hideung. Cap kudangnya. Ah, kopi hideung eh gitu. Kopi hideung mah. Jadi urang sekali tunduh, teu tunduh. Tapi cap kudangnya beda. Urang tatadina tunduh, eh tatadina teu tunduh. Minum kopi eta jadi tunduh. Euy, leres leres. Eta nu hese mah. Kita langsung ka dieu, tas nembe eueuh damel. Oh, iya teh tadi teh pas eueuh damel teh. Aduh. Tinggal teh jadwal kalah jadwal corona ini atuh teh. Di masjid teh panginten aya, aya jadwal. Jadwal corona teh HP teh nalap keluar cenah sa Pak RT teh di Bujang enggal apa cenah ka pos ronda cenah. Kenapa? Kayak bakakak cenah. Aduh, Eta pan. Marari. Pak Haji nya? Pak Haji. Oh. Pak Haji daging. Mohon, mohon. Kamari ulang tahun. Oh, leres leres. 80. Oh, mohon leres. Bagian ronda ini teh Pak Haji teh. Ronda. Genep aja, obatan. Depan. Genepan yang mana? Biasanya sok sokoran. Sokoran. Kamu malam minggu aduh. Oh, malam minggu aduh. Awas. Gilak-gilak teh. Panginten teh di tos lami. Nembe ningali teh. Tos lami abdi mah mau ngambil zaman wae. Oh, panginten. Asal teh cai seorang dieu si ama panginten mohon. Damel. Istilah orang dieu nya. Heeh, damel kurangna teh ngitungan artos. Oh, mohon mohon. Bosan hitungan duit. Leres. Duit batur. Nya leres. Aduh, kunaon kunaon itu kunaon. Asa-asa kukurubukan kieu. Nyetos naon tadi? Tuang. Aduh, Tuang wah ada. Nembe tadi tos maghrib tadi. Tos maghrib teh tos tuang. Aduh, nyolong zaman tuh. Nyolong. Paling mana? Pagi dia. Kapan kan? Mau dipongkar jam berapa ya? Aduh, nyamuk jemben. Paling itu teras we. Oh, dia. Mohon. Palingnya lurus berapa? Mohon leres. Siap. Hah? Itu ada kali palingnya. Nah, iya. Ayo, ayo, ayo. Aneh. Ayo. Naik tinggalin mah. Molah. Badinya. Molah. Eh, molah. Antar urang. Molah. Eh, buru ah. Eta aya nu ieu, berapa ong? Berubah ieu. Tuh. Tuh, tuh. Ah, naon? Mangkal tuh. Tuh kan. Ih, gitu, gitu. Alah. Cintaku hanya kamu, eh oh eh oh, cinta merah. Geuningan. Kumaha geus kitu? Kumaha nya teh? Sanak naha? Sok sikat we. Ayo atuh. Iraha deui atuh. Ya. Murag nu kitu heuh. Ayo. Can aya sejarah nah. Nya iya atuh. Murag nu kitu. Ah. Gaskeun. Gaskeun. Ah, oke, gaskeun. Iya, atuh. Ayo, ayo. Ayo, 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 ayo.